Atuh. Aya wae si bos mah. Mun peting lain sare malah ngarurusuh. Loba bos nu teu eling, teu puguh kalakuanna, berang siga pangagung, peting robah caritana. Unggal peting so indit, alesanna rek rapat, isukna panon berem, cek batur mah kurang sare. Hei bos, bade ka mana? Rapat penting jam 10 peting. Rapat dadakan. Nu di bumi geus nungguan, telepon teu diangkat-angkat, ceuk bos keur loba urusan, padahal mah keur jalan-jalan. Bos, tong poho kana imah, tong poho kana kulawarga, nu satia nungguan. Bos, tong sok loba alesan, hirup mah sing jujur, moal kudu nyumputan. Unggal peting neang nu herang, cek manehna rek maraban manukna, isuk-isuk can katempo, manukna can balik kene. Sapatu pinuh ku letak, baju sengit parfum anyar, tatangga silih seri, nyatuh ngalah naon. He bos, menang manuk can euy, kunaon manukna kabur heula. Jabatan mah ngan titipan, moal langgeng salawasna, nupang pentingna dina hirup, jujur jeung ngajaga kapercayaan, tong nepi ku hayang senang, poho kana nu di imah, sabab bagja nu sajatina aya dina kulawarga. Bos, sing inget kana diri, harta jeung kalungguhan, moal dibawa pati. Bos, hayu robah ti ayeuna, seri babarengan, hirup sing leuwih mulya. Bos, naon? Peting iyo rapat deui, henteu terus rek mulai.